bersyukur kau di sini kasih di kalbuku mengiringi dan padamu ingin ku sampaikan kau cahaya hati dulu ku palingkan diri dari cinta hingga kau hadir ubah segalanya oh inilah janjiku kepadamu sepanjang hidup bersamamu kesetiaanku tulus untukmu hingga akhir waktu kaulah cintaku cintaku sepanjang hidup seiring waktu aku bersyukur atas hadirmu kini dan selamanya aku milikmu yakini hatiku kau anugerah sang maha rahim semoga Allah berkahi kita kekasih penguat jiwaku berdoa kau dan aku di sana temukan kekuatanku di sisimu kau hadir sempurnakan seluruh hidupku oh inilah janjiku kepadamu sepanjang hidup seiring waktu aku bersyukur atas hadirmu kini dan selamanya aku milikmu yakini hatiku tola مرحبا جد الحسين.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annika sunnati pamalam ya malai wa marrubi ba sunnati palasam ini wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tajawazu wa la tutaliku fa inna Allah la yuhibbu tawakin wa la tawakkal al hadis wa alamu anna Allah yuhibbul muttaqin ahallan nikah wa nadaba ila wa harrum masyiba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dzikri laki wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu wasyamal. Sadaqallahu alazim. Kawari sadayana dipayun orang sami-sami menjadi puji-puji kali syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala tegakkan tun rahmat salam mugi salamina tumetap dilimpah jana pada kalam Nabi Allah junjungan orang sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaih inna huwal ghafurur rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina muhammad wa ala sayyidina muhammad. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Jeng Cisa Hermawan, Bapak nikah ke hidup ke anak tegas Bapak. Wasta suka anak tegas Bapak di tikah pujian halayan mas kawin seberkat alam sholat dibayar konten api narima nikah Bismawati halayan langgu mas kawin seberkat alam sholat dibayar konten. Pak jadi serang-serang yang sing cepat Bismillahirrahmanirrahim. Ejen Cisa Hermawan, Bapak nikah hidup ke anak tegas Bapak Wasta Wismawati suka kelayan Ridho anak tegas Bapak di tikahna Ejen Cisa Hermawan kelayan langgung mas kawin sualat sholat perangkat alat sholat dibayar konten. Abdi narima nikahna Rismawati halayang nganggu mas kawin seperangkat alat sholat dibayar konten. Ya kana sudah ya kana sering waktu aku bersyukur atas hatimu kini dan selamanya aku milikmu yakini hatiku cara niati ya yang balon urang sembi awalan ku alasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. La syirati kal mustaqim. Wa ala alihi
haqqa qadrihi wa min izarihi al-azim. Amma ba'd. Salawat turta salam mugia salamina dilimpah curahkan kajajunan alam Nabiullah nyatana habibana wa nabiyana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirin rahimakumullah, kang menghemat kana waktu acara pembukaan mu'ala kadarna kitu langsung sami sekapun sakitu serta acana melaksanakan sakumadinai acara priyogi kurang sadayana dinaya acara anu nomor kahiji nyatana pembukaan alhamdulillah nengai salah kadang apa untuk dikabayunkan anu nomor kedua merupikan awasan ayat suci Al-Quran anu insyaallah baris dihaturkan kalau Ustaz Ayi oke dihaturkan kena solawat anu diberikan ku Ustaz Adah oke anu nomor katilu mengrupi penyerahan di pihak kamu rombongan oke anu nomor kaopat mengrupikan penampian di pihak pribumi anu nomor kalima acara pokok alhamdulillah tadi parantos dilangsungkan dina acara nikah alhamdulillah intana ayah dinarima Allah subhanahu wa ta'ala oge ayah dina perlindungan Allah subhanahu wa ta'ala oge ayah dina kalancaran oge anu nomor ka tujuh mengerupikan nomor ka genep mengerupikan nyaita penyerahan secara simbolis anu nomor ka tujuh mengerupikan doa nomor ka delapan tutup hadirin wal hadirin rahimakumullah kita acara anu baris dikapayunkan insyaallah anu nomor ka dua mengerupikan awasan ayat suci Al-Quran anu insyaallah bari dihaturkan ke Ustaz Ayi waktu sinarang tepat oke segala kehormatan dihaturkan ke mantan warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم يا
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام بسم الله اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب الفاتحة Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah haturkeun nuhun teh pembinaan kemana kana parantos kenawi teh suci Al-Qur'an. Mudah-mudahan hikmah serta fadilah wabil khusus pemberian tuntutan kenana mongkoh urang sadayana amin Allah ya rabbal alamin. Hadirin wa rahimakumullah, pengacara musyara jana marufikan awasan al-salawat anu insyaallah baris daturkan ka sadari wadah waktu sekarang tepat oke segala kehormatan dihaturkan Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yusallu
wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim faqad qala Allah ta'ala til Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim fankihu ma taba lakum minan nisa matna wa thulatha wa ruba fa in kuntum alla ta'dilu fawahidalah qala nabi sallallahu alaihi wasallam man nakaha lillah wa anka lillah faqad ista'aqqa wilayatallah qala fi hadisil ukur man kana yu'minu billah wal yaumil akhir fal yukrim jaroh al hadis sabada ngaturkeun ta'iyatun bi ta'iyatil islami bisalam tandani nyeta hak di antawis muslim sinareng muslimin salah sawios hak muslim sinarengan muslim anu genep teh di antara na nomor kahiji di mana-mana katepang muslim sinarengan muslim mangka hak uluk salam hukumna sunat tapi ngawalerna wajib alhamdulillah ku ayana nyeta takdir Allah kalayan diserenganku taufik hidayah Allah subhanahu wa ta'ala para bapak para ibu hadirin sadayana nyeta para tos tiasa luntur kalbu jembar manat kana ngawalerna salam malah mandar diiringi ku doa mudah-mudahan segala aktivitas pada melanggurang sadayana anu didadasaranku karena Allah nyeta ngajakkeun hiji faktor anu berdampakna positifna kening anugerah karidoan Allah subhanahu wa ta'ala dunia sinaran akhiratna khususna kange dua insan hamba Allah subhanahu wa ta'ala anu tadi ba'da diwalimahan umumna kange urang sadayana sehingga urang sadayana kening barokah kening anugerah kening syafaat kening mukjizat kening karohat di junjunan urang sadayana anu mana urang sadayana sariring sakumadi sarengkak sak alipolah kacai jadi salawi saur karikotna kadarat jadi salabak di tiap-tiap syukuran di tiap-tiap oh non faktor sinar faktoritas anu diarep-arep kurang sadayana koyong syafaat barokah baginda alam kangjung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin ya robbal amin ya robbal urang sadayana geus nya panonten anu parantos barari nya diantarina teh cangkrang mah sing kitu nya di mana-mana teu aya damel misalnya ai caroge sok siakeun ieu geus teh dinten Jumaah nya acukna anu bersih kopeahna diantarina anu sae sinjangna anu sae kecrot diantarina kulisah wangi bade angkat Jumaah caroge siapkan ku ai ku hidup ku sabai di antarita pasihan tembak ku senyuman anu manis insyaallah ta'ala mangka eta istri di pasihan ganjaran umroh ku Allah subhanahu wa ta'ala amin ya robbal umroh sabaraha mitasan karuhan urama ganjaran-ganjaran anak belak di antaritanya upami hoyong padilah sinar hikmahna insyaallah kadi ukna upami di antaritna mawadah sakinah mawadah waromah kering penjabaran anu sapertos ning kitu insyaallah kadituna
inna akromakum indallahi atqakum. Caknya nyana anu dimuliakan ku kami, anu pangmulya-mulyana umat kami, sawan Allah subhanahu wa ta'ala. Jalmi anu pangtakwana ka Allah subhanahu wa ta'ala. Sok diantaritnanya ayy kitunya nah, dikolot diantaritnanya. Nah insya Allah ini mah sealit ya. Naon diantaritnya kewajiban-kewajiban nakun ada seur pesantrennya jadi itu video okenya marulang kalitnya. Naon anu pada disanggakun opat es faktoritas es anu kahiji nyanggakun calon silaturahmi nikapan kana dawuhan Rasulullah silu arhamakum walau bisalam. Tepangkeun silaturahmi silideudeuh silidikanya marane kabeh sok sanaos salam. Alhamdulillah alhamdulillah mangka jalmi anu moal diparire jaga di poe kiamah ku Gusti Allah teh bu pak dua golongan nya hiji jalmi anu awon jeung tatangana teu wawuh awon diantawitna panauzu billahi min dalik. Nomor kedua jalmi anu osok megatkeun silaturahmi panauzu billahi min dalik. Hek diantawitna engke jalmi anu kitu pagawean nana moal dipalire jaga ku Allah subhanahu wa ta'ala di poe kiamah. Tong bujeng-bujeng di poe kiamah di alam dunya ke saketikna ke dipalire kumito hawe apaan kakak nyeri hape komo doi jaga di poe kiamah ya. Dah karena udubillah urang sadayana anu mawi dipayunkan es anu kaiji nyanggakin salam silaturahmi. Es anu kadua nyanggakin silaturahmi nepangkeun janji janji ditongoh diangkatna bade angkat kadieu nyaeta dina dinten anu ayeuna akad nikah kalayan parantos nya dipayunkeun eta langkung sae diantawitna nya akad nikah dipayunkeun teh insaur ahli mantek mah waqad bimil awwala indal waqtu li annahu muqaddamun ditopu waqad bimil awwala maka kedamayunkeun anjeun anu langkung awal ta awal lagi pada nikahkeun dikahkeun heula weh diantawitna nya diantar indal waqti dina nalika waqna diantawitna nalika tobeatna lamun sore itu maut mah waqad bimil akhosso itisoli waqad bimamasi ta pintisoli nya cangkan ka ditu naon ngajakeunkeun hutada nya setiap tiap hutada kedah ngagaduan kobar dia teh hutada anu janten pamutna kobar anu janten istrina hutada unge dun wa adirun kobar in kulta nahu te dun adirun manik sadar sore itu malikna nya matalun ladi ngayu biku nabi sadinillah kamasan abati bikul sumbulakin nyatu abah wallahu yudhoi kulima yasha wallahu wasi'un alim sakit tu bae mah disunakeun nya diantawitna tos peda keletna diantawitna nya tong panjang-panjang teuing ceramang diantawitna nya diantawitna nya eta parantos tareurih beuteung diantawitna nya bae sakit tu bae hapunten anu kasuhun hampura anu katada tutus lawung ka panghalang pondok nyogok panjang juga teu nete tarage nuncak hambalan nomor kahiji sanes ahdina nomor kedua sanes tukangna nomor katiluna hampuraeun ari geus kolot mah di mana salahna nya saha deui anu bade ngapunten ngan kieu sate kersa sate tumih barudak ngora paling hormatan kanu jantan sepuhnya mudah-mudahan eta ge si jantan ibadah ka Allah subhanahu wa ta'ala amin ya robbal alamin sakitu bae wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah khairan kasir alhamdulillah ngatur kunhun kira sepuhan anu mana mantena parantos bagi hasil nyerahan tina iya acara oke mudah-mudahan hikmah serta padilah bahwa diusus kemudian ke urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin wal hadirin wal hadirin rahimakumullah kanggo acara misalnya merupikan penampian di tiap pribumi waktu sinarang tepat oke segala kehormatan dihaturkan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi dabaro umurona fiddarain bihikmatihi wa khalaqal jinna wal insa illa liibadatihi amma ba'du. Wa in ta'udzuna nikmatallah la in syakartum la ajidannakum wala in kafartum inna adzabil asadid. Pertama-tama sim pribados sabadana macakeun tahiyatul islamiyah langkung dipayun muji kadat ilahi robbi muja ka Allah anu maha kawasa sarehna nyaeta pun anak anu teu disangki ti tadina disangka ti awalna dugikeun ka ngaleut-ngaleut ngabandaleut nyatang pinang ku cacandakan asa ngarasakeun dina emutan hancawan teu bisa ngabaktikeun hakikat ka Gusti sareat ka hujanten salaki bilih bobosa panon carang sapakan patali heureut cenah tempatna samporet penampianana taya sanesti ahli kulawargina neda ageng cukup lumur neda jembar pangampura hapunten anu kasuhun dupi panginten anu jauh dijug-jug anggang ditewang riweuh ge diperlukeun ngadongkapan kana ieu tempat anu mudah-mudahan ku sarumpingna sadayana idholu surur nyaeta kab mempelai pameget mudah-mudahan ku Allah subhanahu wa ta'ala sing dibales anu saimbang sarta pembalasan anak ku Allah subhanahu wa ta'ala jaja Allahu khairan kasiro. Oge dipribados tadi asa ngarauskeun kataji jeung kabita kudongenganana atanapi ku bawancarana atempeku panyerenanana di panganten pamegat sim kuring mah mengukur wungkul lamun ceuk Ibnu Malik teh mah yat ba'ubil i'robi asma'al uwal naktun wa taukidun wa atun wa badal jadi na tengin ukur sanes wungkul lamun dina ceuk paribasa mah dina lauk hulu na tengah na sarang buntut na sadayana parantos diseren katuti tampi kenana ngen sim kuring mah ukur ditampi ku astagami ditampa ku herang namana ngaraoskeun bungahna dugikeun ka nu janten sepuhna ti ditu nyerengkeun dina sagala rupina ceuk paribasa mejing bukur-bukurna anu mudah-mudahan nyerengkeun sagala rupina sim kuring teu bisa ngabales kana pembalasanana iwal ti Allah anu ngajamin jaga diaumal jaja wal hisab. Oge rohmat sinarengan salam mugia dicurah limpahkeun ka junjunan alam revolusi yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu malah mandar shalawat sinarengan salam teh dikepret-kepretkeun ka urang sadayana jaga dina sapatul udma ti mantenanana da ngarasakeun aneh sim kuring mah anu kusabab meureun geus aya puluh-puluh taun tara bicara mung kalaresan pun adi sanes dongkap jeung adi tasna Kang Haji pangnarimakeun di si Ima arek dikawinkeun dina poe Senin da katingali ku sim kuring keur gulupak gelepakna nangkara kahawanana asa jauh sangka jeung sangkina ari barang teh katingali ya Allah ya Robi ari ngaran sim kuring aya di daerah Cilegon 28 tahun berarti meureun pun anak ieu teh yuswana kana geus 16 tahun pasti manjeng kana meureun usiana anu sampurna tah bilih tinu janten ibu ramana teu memadai da geningan ceuk Rasulullah ceuk Rasulullah acek Gusti Allah anu telakeun tungkahul mar'ah bi arba'atu asya'a hiji lidiniha
dua lina sabiha, tilu lima liha, opat lija maliha. Tak ieu bisi teu mancakupi kanu opat rupi. Kanu janten sepuhna panganten pameget, ulah kirang-kirang nyaha punten. Kalawan ditampi anu parantos tadi ngaleut-ngaleut ngabandaleut, nyatang pinang ku cacanaan, anu tari teh mah bro bengol, bro kontol paribasa teh mah bahkan bakal kagumel murun ku janten bojokna engke ceuk paribasa mah di kamar. Anu mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sakali deui nya eta tinu janten ramakna khusus nampi kana sagala rupi cacanakanana sinareng tiluhur ceuk paripos mah saujung rambutna ti handap sausap dampalna ti gigir anu kakuling ku kulitna rohani katut jasmanina tenan sinareng cacanakanana mah rupi nasim pribados moal bisa panjangnya kata ku jalaran beureun tidu teh bada subuh ceuk paribasa encan ribeuh nu tadi teh parantos panjang lebar anu karantosna ku pangersa tadi ukur ceuk dina Ibnu Malik sim kuring yat baupil irabi asmal wal naktun wa taukidun wa antun wa badal anu tadi panjang lebar sagala rupa ditetek tarajek nincak kamalan sim kuring asa ngabungah kana emutanana kageuing dina hate nuranina wabillahi taufiq wal hidayah wal magfirah warohmah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu. Alhamdulillah hadir kunuhun di kesepuhan anu parantos nanti eta di pihak bumi anu mudah-mudahan hikmah serta fadilah kode khusus kena ayana mungkong urang sadayana amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin wal hadirahimakumullah mengekang acara anu salajengna mengerupikan nyata penyerahan secara simbolis mengak di hati itu Muhammad. Alhamdulillah tindak penyerahan secara simbolis alhamdulillah peratus dilaksanakan maka assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan kurnia Allah Subhanahu wa taala beberapa puluh tahun rupina sindur badak sabada nikahkan pun anak didik di dia putra nama umi nama ayana kersani Allah dipanjangkan umur dina dinten nukalangkung kamari kawartosan wah cianu teh nikahkan maksa simpil wados ponok nama kadie walaupun kekayaan hari ngus aki-aki bulan kena masalah rupe budek burung lajeng deui sadaya burung budek pinah rupa pinah kata ngan sagala rupi tumiba ka diri pribadi lamun bisa meureun kudu tobat dikarenakeun manusia kayahan bakal dibunuh ku rahayu datang mangsa pangeresa al-mukarom pangeresa guru cen imam sibaweh ibu pupus pinuh jalan pinuh macet samiskara sumping para dulur-dulur jeung para kiai sadayana
mengingat kekayaan si pribadi, ya Allah ya Karim, masya Allah karena yang pun adi tadi itu, ya Allah tu bisa lebet ke masjid. Namun halna musibah maut nak ulama ke muslimin serang muslimat, ya Allah ya Karim. Bapak-bapak, ibu-ibu sadayana, datang kudrot iradatna Allah subhanahu wa ta'ala pun anak ditikahkan dina dinten iya simpir bados maksa kadia walaupun mamawa itu ibuk sadayana daya sejak syukur ke Allah numar kuasa mudah ke maha suci mudah-mudahan iya dua hamba na Allah tadi sabada di akad dan nikah mudah-mudahan ku Allah Maha Kuasa, ya Allah ya Karim, ku Allah dipanjangkan usia nangkeun barkah doa ti sadayana oge ku Allah Maha Kuasa si aya dina ridona Allah bisa ngabakti ka ibu jeung bapana katuk kanu janten saroge. Ya Allah, ya Karibah, mengak urang uakan, urang sadaya, sing panjang umurna dibarokahkan. Hirup nawek itu kan kapun anaknya tah, kapunten tiwa. Wayanak itu para hadirin, wal hadirat, mengak urang rata usia, hakikatna ka Allahumma kuasa urang uakan juga insan Allah. Ya Allah ya Kapu ya Nuhi ya Hanan ya Manan bi barakatil Quran Al Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Rasulillah ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanikal 'adzim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Azim taqabbalhu min jalalika wa anahu min jamalika fasbaha farihan masrura mu'ayyadan mansura wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'akum bi khairin barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'akum bi khairin wa sa'adah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyati qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyati qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin imama. Allahumma ighfir Muhammadin, Allahumma arham Muhammadin, Allahumma salli ala ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tawil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa ihdin lis-salihati a'malana. Allahumma ahina muslimin wa alhiqna lis-salihin wa rahaja ya maktumin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina azabannar bi fadlika amma yashkurun wa salamun ala al-mursalin.
walhamdulillahirabbil barakatil qur'an al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, haturkeun nuhun ti surah anu parantos mimpin doa anu mudah-mudahan hikmah serta fadilah. Wabilusus kaduri anjeuna muka urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin wal hadirin rahimakumullah. Atuh alhamdulillah rupina panginten acara tikawit dugi ka akhir. Alhamdulillah parantos rengse kalayan aya dina kalancaran. Anu mudah-mudahan naon anu tadi parantos diundingakeun sing ngajantenkeun hiji wasilah kaula urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin wal hadirin rahimakumullah, pina acara tutup wae doa robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqauli hadza astaghfirullah aladzim li wa lakum. Ya,
here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Now you'll share all your joys through hardships, support each other together, worshiping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. أدم حبهما الله صلي وسلم على رسول الله الله تب علينا الله ارضى عنا الله اهد خطانا على سنة نبينا. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Jadi korupsi kan? Aja nanti. Ji, ji. Ayo. Ha.
ahlan bin Nabi, ahlan wa sahlan bin Nabi, ahlan wa sahlan Terima kasih sekali kepada Tuhan yang Maha Kuasa yang telah memberi rahmat pada kita semua, dan saya atas nama keluarga dari Lisma dan saudara Cica, semoga dia dalam mengemban rumah tangga menjadi mawadah warahmah sakimah, dan jadikanlah keluarga pernikahan sekali ini dan cukup satu kali dalam sehidup semati. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kang Kapun Rai, Kang Neng Risma sarang Cica, selamat menempuh hidup bari baru. Tapi sing janten keluarga sakinah mawaddah warohmah, di engal-engal di pasihan momongan sehat, segala di hari sekeluargina harmonis salami-lamina. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Selamat menempuh hidup baru buat Trismawati sama Cica Hermawan, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah dari kami, keluarga dari Cuwaga. Selamat buat anak kami yang sudah diitanan, yang sudah dinikahi, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Selamat. Selamat dengan anak kami sudah dinikahi dengan hitanan, selamat yang berbahagia dan panjang umur. Mudah-mudahan jadi anak yang soleh, menikah di sakinah mawaddah warohmah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Selamat menempuh hidup baru kakak, mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah dan cepat diberikan omongan.